Nya kadinya. Kiting. Naon Wi? Ya mau meulikeun gula sakilo nya ka warung. Berangkat. Dahlan itu nya. Mang Dahlan. Kulan. Amang yuk. Hayu. Asia keur naon Mang di dinya nyempot jiga ucing. Yuk ah cang meuli kejo butut kasih Mang Kohar di girang. Dahlan meser. Ser naon jang? Kela kela aya nu. Heuh sok urang hitungan lah. Anjir, aya duit euy. Ini nggak duit aing mana euy. Mang, meser. Meser naon jang? Meser gula. Sok nyandak di dinya. Anu amis nu mana? Sok asaan ku sia hiji-hiji. Nyaho gula mah amis kabeh. Rikaskeun tulang beheungna ku aing ra. Heuh atuh meuli we sakilo. Ya, ya. Hayu. Ari sia keur naon? Apaan gula teh geus dibikeun ku aing? Iya atuh Mang. Geus satu ini. Ya duit aing leungit. Yuk, tas kopi. Balik Pak, balik ini Pak. Balik. Pak, balik. Bang, pesan nasi goreng 2. Makan di sini apa dibungkus? Digoreng Bang, malah dibungkus. Kalau dibungkus, beli nasi bungkus aja Bang. Pedes apa enggak? Ai abang dicobaan ge acan meureun urang can apal ada jeung henteu na Bang. Duh, aing mah. Ari sia sih ngarti atuh. Naon sia di Tonyokna darah. Dikaskeun huluna ku aing deui. Mau beli apa mau ribut sih? Ya sok buru Bang lah. Oh, Sieun sok aing buru. geus lapar ya aing mah. Buru ditanyain. Pan heueuh keur geus Sok buru Bang lah. Aduh, ieu budak kuat kalila meuli gula ka mana heula nya. Aduh, teuing. Sajam kieu. Mah teh nya. Ya, Bi. Tas di mana heula meuni lila geuningan meuli gula sakilo oge kat ka sajam. Ulin heula. Lain ulin, Bi. Teteh di hareupeun warung aya nu keleungitan duit 50.000. Terus? Di pilarian nepi ka sajam. Bantuan kita neangan. Henteu. Naha atuh lain bantuan. Abi mah cicing nangtung hungkul. Naha nangtung? Apaan duitna ditincap ala Bi? Astagfirullah, bebenangan mana? Bebenangan atuh. Nah, gitu atuh. Aduh, geuning titah meuli gula teh batian pinter. Apaan dicukur kieu ge ami pinter, Bi? Hebat. Nya atuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng di subscribe-nya ya guys, biar lebih cepet tahu kalau video kita udah update.